Nah, babang teh keur di daerah Manonjaya ya guys. Tepatna di Manonjaya Pasar Kaler guys. Keur hujan-hujan kieu mah resep babang asa sejuk di Manonjaya teh guys. Tinggal di jalan mulai licin kieu anjir. Kat herang jalan ge nya. Tiga ibu-ibu zaman ayeuna glowing guys. Di jalan ge tinggal licin. Pang ka daerah alun-alun guys. Pang ningali kumaha tos hujan kieu. Keur usum hujan mah guys. Sok khawatir kan hujan romlo babang mah guys. Tinggal itu aya pos polisi dia jang tahun baru juga nama Manonjaya guys ya guys. Anjir banjir gini Manonjaya teh guys. Alun-alun teh banjir tinggal itu. Bisa erek ngarojai sok lah di dinya. Wang tingali banjir ka dieu guys kira. Tuh tingali aslina banjir Sok dinya jadi kolam ayeuna mah. Di alun-alun teh guys lapangna jadi kolam. Ayo gas deh